lain didama. Keadilan mereka. Mata kita masa galan. Malah kamang buat kadewi. Iya tempat gara-garanya Ujang Stephen Bayi. Kurang di dukung 10 dukung.
raju ngareula sanaos digunta ganti sanggul ayu mudi erok denok wengi tukang aja mau jabrian lala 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 mau jabrian waduh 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 gaji mah lo bapisan pamintana.
nyatak nyeblak karasana mun keur sono ramana buku ngajak ke bobo ayeuna mata kadina mata kadina sagalana urang kareseri mata kadina kulucuna kukur abang dina kuku goreng patutna rasaku goreng adatna sok awak karep sora Thank you.
Dadi ap